Aduh ya Allah, teuing ieu pigaweun sapopoena sok aya wae. Ih. Geroheun loba keneh. Sagala can digawean seseuheun rumpuk Gusti teuing ya Allah teuing. Tuh, geroheun sa ya Allah teuing can seseuheun ke nyeuseuhnya. Pigawean teh selalu we aya. Gusti iraha ieu erek erek eureuna, iraha ieu erek eueuhna pigawean. Tuh. Ya Allah teuing. Nararumpuk ya Allah segalana. Jangan jangan dulu. Janganlah diganggu. Dah aku mah lagi gegero. Senyum senyum dulu. Senyum dah gegero. Nah guys, gegero teh. Tah gegero teh guys. Ieu nya ieu kata kan guys. Oh, oke ya gegero heula. Guysnya ngaraning rumah tangga mah da pigawean teh atuh teu eureun. Pigawean teh ngaraning pigawean teh selalu aya we. Iraha erek liburna atuh iraha erek shoppingna guys. Iraha erek batur shopping urang mah gegero. Batur dinner urang mah cicing da eueuh nya. Eueuh lalakina. Ya Allah teuing. Tuh guys, nya ari ngaraning awewe mah da naon atuh pigaweunana ge da nu kieu we. Isuk-isuk beberes imah nya ngahuapan budak. Geus beres imah teh ningali tempoeun seseuheun rumpuk teh nya teu bisa cicing atuh awewe mah. Ayeuna gegeroh, isuk-isuk gegeroh, sore gegeroh deui. Tah ngaraning gegeroh teh atuh gas heueuh da ah. Ngaraning ieu mah da pigawean teh sok selalu we aya. Iraha batur mah nya minggu teh weekend kitu nya ka mana urang tah ngaraning urang urang mah gegeroh we pigawean imah da eta nararumpuk. Seseuheun sagala guys. Tuh guys, ah ya Allah teuing. Iraha ieu erek anggeus. Cuci, cuci gegero, lagi di rumah sorangan. Jadi gegero batur Madinah. Jangan, jangan dulu. Jangan kumaha atuh nyanyi teh ieu teh nya da loba pisan pigawean atuh. Erek iraha ya Allah, penderitaan ini selesainya. Tuh guys nya saluhur-luhurna oge heueuh sakola ngaragap geroheun, ngaragap seseuheun, ngaragap sagalana pagawean imah. Coba mun lalaki nya lalaki mah heueuh pagawean agungan nih tah we ka pamajikan teh nya. Ayang pang nyieunkeun kopi nya oh pamajikan teh capek gawe beberes imah. Encan lamun hayang daharna masak ieu. Yang masak, masak ini, masak itu. Geus nyaho pamajikan teh gawe eta capeknya ngagawe di mana ngurus budak. Cik atuh ka lalaki si ngarti. Ka awewe teh ulah sok nitah wae atuh di sana atuh nya nyumi sorangan sok nyumi sorangan da bisa meureunnan nya. Piraku nyumi teu bisa mah atuh da. Cik atuh tah mun keur gegeroh teh sok pamajikan gegeroh maneh nya. Jadi kan ari kitu teh atuh kabantu-bantunya heuh ieu mah curhat we. Nah, atuh awewe teh capek gawe wae. Beurang gawe, penting digawe ya. Karunyanya lalaki ka awe ka pamajikan, salaki ka pamajikan mah nya we teh karunya atuh. Tuh guys, tiain. Ya Allah teh rumpuk guys. Iraha ieu penderitaan gegeroh rek selesai. Seuseuheun numpuk guys kayaknya tas ieu teh geura nyeuseuh Gusti teuing. Cupang. Cupang naon, cupang deui. Kau lah babasan karek nyeuseuh. Erek nyeuseuh lain henteu. Ini pangkupain. Naon? Pangkupakeun. Pangukakeun naon? Eta. Ulah naik. Bocil, bocil, ulah naik, bocil, bisi labu, bocil.